Punten. Gening Nyai. Sok aja dong Nyi. Aya geuning Abah. Keur saden teh ka sawah ayeuna mah. Nuhun. Sok. Aya kaperyogian deui ka Abah. Arti Abah. Bade lalano we biasa Abah. Sok. Duh, bah dukun abi bingung. Larabi geus tahun-tahun. Akan menang kesenangan. Memang duku-duku. Nyi nuk itu gampang pisan. Mun Nyai loba uang. Kumaha abdi teh Abah? Hirup kudu rikrik geumis. Sing karunya ka salaki. Rikrik gemi Abah dengan bukti. Loba kahayang anu kabeli. Sing wayahna Nyi da eueuh pungli. Ukur gaji loba teu mami. Duh, dukun abdi alim. Alim naon? Salat rek manyanungkeun. Nyi di kang mah biasana. Biasa Asal cukup jeung syaratna. Abah mah geuningan kitu. Abdi teh kakarosot teh hojongan sarumah tangga Abah. Pokoknya mah kieu Nyai. Lalaki moal kasebut mampu, lamun teu nganu. Ngarti? Ngartos namung alim atuh abdi teh Abah. Hoyong panglamongankeun we atuh ku Abah supados salaki abdi teh rada luluh kitu tah. Urang mandian ku Abah. Sok. Duh, bah dukun abdi bingung. Larabi geus tahun-tahun. Akan menang kesenangan. Dapat duku-dukunahan. Nyi nuk itu gampang pisan. Mun Nyai keur loba uang. Hirup kudu rikrik geumis. Sing karunya ka salaki. Rikrik gemi Abah tengah bukti. Ulah sagala Loba dibeuli. kahayang anteng kabeli. Sing wayahna Nyai da eueuh pungli. Ya aja nama teh aya. Ukur gaji loba teu mami. Duh, bah dukun abdi alim. Alim naon deui? Salat rek manyanungkeun. Keun we lah ke ku api di eta nya. Pokona mah kembang ayeuna. Nyai mawa kembang henteu? Ngabantun. Kan ku apa urang jampe. Urang jampe Bapak. Sumuhun Abah abdi mah pokona mah asa raos rumah tangga. Pokon wae. Keun pokona mah sabar. Lantaran jelema sabar mah cangkeun nya. Dasar laki abdi mah atuh Abah sok elodan wae abdi mah da alim atuh Abah dikantunkeun wengi teh tariris deui. Keun ku Abah. Urang akalanya. Duh, bah dukun abdi alim. Larabi geus tahun-tahun. Akan menang kesenangan. Duku-dukunahan. Iya iya. Nuk itu gampang pisan. Mun Nyai keur loba uang. Hirup kudu rikrik geumis. Saya tahu ya abdi teh rikrik gemi. Sing karunya ka salaki. Rikrik gemi Abah tengah bukti. Loba kahayang anteng kabeli. Sing wayahna Nyai da eueuh pungli. Ukur gaji loba teu mami. Duh, bah dukun abdi alim. Salaki rek manyanungkeun.
kang mah biasana asal cukup jeung syaratna